baheula para kesatria ti Sumedang teh nu caricing di Banten menta wilayah dek nyieun satu kerajaan, maka terjadilah di restuan dek nyokot wilayah kosong nu baheulana ieu teh ya kekuasaan Pajajaran. Nyiaran silsilah ieu teh ya hayang ziarah tanu aya di silsilah eta Cirebon beak Cirebon, Banten beak Banten teu kapanggih terus di Cirebon aya tumenggung Yuda negara raya. Jadi tumenggung Yuda eta teh adalah ngaran jabatan di kerajaan, gelar. Jadi setiap kerajaan teh atuh tumenggungna aya, setiap kerajaan teh atuh Yuda na aya Yuda. Terus araya di Pamijahan aya, Cirebon aya, jeung sajabana ngan lain. Ngan di Banten setiap periode beka panggih jeung aki-aki. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para zairin zairat, mudah-mudahan dina malam ieu urang aya di tengah-tengah makam para ahli Allah di Masjid Al-Hidayah. Mudah-mudahan kumpulna urang di turunan rahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salah kadar sejarah pula geletik sekitar sekolah kelas 5 SD. Umur seberapa tahun tak kira-kira? Ya sekitar 10 tahun lah. Udah diajak ku hiji santri ka hiji kiai, jauh perasaan harita teh naik mobil ke pindah deui naik mobil. Jadi keinget lemburna di mana baheula ngaran lagi umur 10 tahunan kurang lebih. Datang kadinya teh ya santri nu ngajak kula tuh ngomong nya boga hajat kayak gitu. Si kiai teh neleukeun beka kula. Neleukeun bae. Terus barang ngarep teh ya ceng coba ceng nyiaran silsilah Aceh minimalna sampai ke 7 Jakarta kiai ngaju maksudna geus kemun geus aya bawa ka dieu geus balik ngawanikeun diri lah kula harita ka Abah almarhum nanyakeun silsilah molohok beusi budak-budak budak-budak nanyakeun silsilah eueuh nu nanyakeun silsilah. Tapi akhirnya teh ya caka balos ka ditu ka Kaisya didoyong Kaisa Deli. Jadi Abah Romli teh boga adik Kiai Sadeli. Datanglah ke Kiai Sadeli.
harita tuh sorpi kene pi lain cara doyong kos hari lain gimana tuh letik harita dengan pinuh ku kitab sok puter gimana kitab aya bale letik mah dihareup teh ya. Oh kuari mah imah kiai TV na kuala deh aya teu mawa teu boga TV HP bisa deuli kageteun luar biasa kadatangan injuk budak keneh meureun nanyakeun silsilah teh baheula kai dibere ku bapak ku Ki Hairun berarti ngan nyelip di kitab di mana meureun kayaknya tumbuhan di siara Masya Allah eta nyiaran dina sela-sela kitab mangkaning sapuputer kitab kabeh datang ka kula dibere dahar ingat kene datang ka daharna gitu teh terus bagus ngesang kai teh harita datang ka hampir maghrib teu kapanggih geus laki jadi murid sakitu ya harita kapanggih makaci pamitan kada kelempang menang sababaraha lengkah ngajoak ta kai teh ya kapanggih hari tadi kula diombe teh kapanggih hari geus dibalik kapanggih Masya Allah teh eta tulisan teh beureum hampir geus pudar tapi kabaca keneh cak Kiai Sadeli kai teh harita ieu tulisan asli tulisan Abah Hairun asli tulisan Abah Hairun geus bae ku kula teh disalin tapi di kantongan dicokot jeung eta-etana jeung nu beureum-beureum eta dicokot tapi ku ari eueuh di mana beureum ya nu maling ieu mah lain caramah ieu lain ieu mah ngobrol mantagan untuk menang bari ngarokok ge bari ngarokok ngarokok di situ nduk datang kala ka Cilongok teh kapanggih sia jeung ka isia aya panggih kumaha aya carita lah pal nyiarana seri coba tempokeun ka ulah bebe jaka sasaha mimitian meskitu ulah bebe jaka sasaha kecuali dulur sia lamun hayang nyaho teh nanaon geus be harita teh ya ditutup hanya duduluran be nu nyarahna pas kitu ngan meureun laju bocor mulai bocor jasana begitu Abah maot aya nu maejengkeun nabengkeun di makam laju rame luar biasa awalna datang deui lah kula teh ka kiai itu teh nunita ieu naon maksudna datang ka ditu dibere lah rahasia moal dibejakeun eta nama moal eta nama geus gua nama disensor lah barinya atuh hayang minahna bobo kula ge sababaraha kali naik mobil hari kula nyiaran silsilah ieu teh ya hayang ziarah tanu aya di silsilah eta Cirebon beak Cirebon Banten beak Banten teu kapanggih terus di Cirebon aya tumenggung Yuda negara raya
Jadi Tumenggung Yuda eta teh adalah ngaran jabatan di kerajaan, gelar. Jadi setiap kerajaan teh atau Tumenggungna aya, setiap kerajaan teh atau Yuda na aya Yuda. Terus araya di Pamijahan aya, Cirebon aya, jeung sajabana ngan lain. Ngan di Banten setiap kedutek beka panggih jeung aki-aki ngabejaan ceng para ieu teh Cili Wulung ngan ditulisan ulama Wulung Cilik barang mujarah ka ditu horeng Cili Wulung eueuh masalah eta ayana teh di sisi kali makamna teh ngabejaan sakitu teu nyaritakeun lokasina di mana. RDB puyeng. Nyaritakeun deui lah Tumenggung Kamil ayana teh di tukangeun masjid makamna. Di tukangeun masjid. Teu nyaritakeun masjid mamanana. Pangloba jasa masjid. Kira aku orang unggal masjid leulean ka tukang masjid intina teu kapanggih. Terus sangat teu kapanggih Cirebon beak Cirebon, kemudian Banten beak Banten. Eta teh dina silsilah teh sampailah ka Pangeran Suryaningrat sampai datang ka dinya. Suryaningrat kadituna henteu nyaho kadituna. Adapun laju aya anu neruskeun Sultan Hasanuddin Banten eta mah saha meureun itu mah. Aya nu iseng beda eueuh masalah. Eueuh masalah. Tayeulah kuari teh kuari kunaon kula ka dieu ieu. Ieu diperkirakeun Tumenggung Kamil teh di dieu ngan kena mimbar. Jadi aya di jero ieu makamna geus di jero salah. Mantak kula ti awal kare geus ngomong urang ziarahna di jero masjid. Berhubung lelobaan hese ngarokok di jero masjid. Di dieu bae. Ieu tadi kula di jero masjid, kula teh ieu ayana di mimbar. Jadi ayana di mimbar ieu mah aya teh Buyut Hilman jeung Buyut Sulaiman. Pengawal daripada eta Buyut Kamil baheula mah aya nu nyarahkeun kolot-kolot di dieu teh Buyut Kamil. Baheula masih ratusan tahun. Jadi urang ngeledu, urang doyong, urang koroncong salatna ka dieu baheula masjid ieu pangkolotan di masjid ieu ratusan tahun pangkolotan karena eta teh di dieu lah para gageden cara ricingna di Sanghyang nu mantak disebut Sanghyang ge Sanghyang teh para gageden jadi jadilah Sanghyang eta pas Sanghyang para gageden teh di dieu. Iyalah alhamdulillah kapanggih gitu. Ternyata aya di Tangerang KB. Seluruh nengan ukur Cili Wulung di Keresek perbatasan. Anggaplah tama Tangerang kene. Anu kukula di sejarah ke baheula kerajaan teh di sekitar ieu teh 3. Hiji kerajaan Jayakarta, kedua kerajaan Banten, katilu kerajaan ieu teh Sumedang Larang. Sumedang Larang teh tina boleh ditunamah kerajaan Pajajaran. Prabu Siliwangi ngahiang eueuh
muncullah kerajaan Sumedang Larang. Raja Islam berarti kabel dia bahulana malai. Salamun di ditu di Jawa na Majapahit leungitlah seueuh muncullah kerajaan Islam Demak. Kabel dia na Mataram, kabel dia kerajaan Mataram. Geus ye di sekitar urang betilu Banten, Jayakarta, kejeung Sumedang Larang. Ternyata kerajaan Sumedang Larang teh ya ieu ngiblatna ka kerajaan Mataram. Ngiblat. Mun urang mah ibu kotana haditu. Jadi ngiblat deh ka Mataram. Pra kerajaan Mataram nate aya main mata jeung Belanda POC. Main mata. Hari kuari mah selain main mata deui. Main bola kan. Aya main mata jadi berarti kan milu ka musuh. Kaditu gitu. Di kerajaan Sumedang Larang teh ya iyalah putra-putra mahkota aya nu halo jeung sajabana aya nu henteu satuju sangat luar biasa. Maka keluarlah di kerajaan Sumedang Larang ngayakeun suaka politik kabur sakurang gabung ka kerajaan Banten lantaran kerajaan Banten mah anti penjajah eueuh kompromi daekan perang daekan paeh daripada jadi budak musuh. Banten luar biasa ya. Hari di itu mau beli itu aya kompromian deh. Banten mah eueuh kompromi embung. Eng mah pokona mah hirup-hirup pae-pae. Harga mati deh. Banten. Terus gitu hari itu mah kompromi deh. Ribet. Angel. Berangkatlah. Iyalah di antarana ieu teh ya Pangeran Arya Wangsakara kejeung sepupuna Pangeran Arya Santika. Pangeran Arya Santika jeung aya deui terus kaditu loba nu nyarusul gabunglah di kerajaan Banten sangat diterima ku Banten pada saat eta geus lain di zaman Sultan Hasanuddin Banten diperkirakan Raja Banten kaopat atau kalima zamanan harita tidinya lah diterima sebagai keluarga besar Banten. Maka ngahiji diutuslah ku Raja Banten teh ka Mekah berangkat ka Mekah tiluan nganu hiji mau di ditu tujuana supaya mawa mursid toriko berangkat ka dieu ka Banten. Pada zaman harita pada zaman harita kiai-kiai teh geus loba anu bareuki ka duit asal kiai geus beuki bae ka duit eta lemah ini sebenarnya leles. Di mana kiaina lemah masyarakatna atuh semakin hancur. Di mana hancur masyarakatna Allah nyiksa ke masyarakat tersebut diturunanlah pemimpin jolim. Pemimpin jolim. Jadi andai ya kuari orang boga pemimpin jolim lain salah pemimpinna salah urangna salah kiaina bareki coba gori ese nyiaran kiai ustad nu teu bareki eta wese ih lain banget anti pokoknya berangkatlah ke Banten terus sanggeusna di Mekah dididik jadi henteu eueuh mursid nu kadieuan pada zaman harita geus bae eta nu dididik baliklah
nu hiji dibekelan bendera anu pernah dibawa perang ku junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Protes pada saatnya kan ieu teh gubernur di Mekah teh lain raja, can aya raja. Gubernur kan ngiblatna ka Ottoman, Turki, kerajaan Utsmani. Kerajaan Utsmani. Tetep eta teh kan pusaka ulah dibikeun, tapi kubur gubernur jeung para kiai-kiai bawa. Jadi ayalah bendera di Banten nu pernah dipakai perang ku Kangjeng Rasul. Saat engke di akhir-akhir perang eta bakal keluar. Aya keneh nu nyekel bendera na saha urang sangiang asal. Nu hiji dikiriman Quran. Nu hiji dikiriman Quran balik. Maka Pangeran Arya Wangsakara ya dinobatkan sebagai imam besar Masjid Agung Banten. Pada saat itu songgusna pohara luar biasa. Didilah para kesatria di Sumedang teh nu caricing di Banten menta wilayah dek nyieun satu kerajaan. Satu kerajaan, maka terjadilah di restuan dek nyokot wilayah kosong nu baheulana ieu teh kekuasaan Pajajaran. Ieu lah leuweung nu aya di daerah urang. Nu aya di daerah urang ieu maka berangkat tetep tilu pemimpin sanajan boga pasukan. Ieu di restuan ku Raja Sumedang Larang, ku Raja Banten jeung ku Kerajaan Jayakarta. Maka ditenggeranlah tah wilayah. Ye wilayah kalerna ye tetenggerna, wilayah kidulna ye sek be. Jadi eta teh nu tilu tah jadi tetengger. Maka disebutlah Pangeran Tanggeran. Endut nyieun sangat luar biasa kerajaan gede, tapi ieu teh diakui ku tilu kerajaan. Jadi nggak bakal na Banten ka ieu mengaku, Jayakarta ngaku, Sumedang ge ngaku. Ieu wilayah kosong. Maka datang ka Kuari Tangerang moal aya budaya khusus Tangerang moal aya. Moal aya. Di Tangerang mah ieu di urang ieu. Pokona mah tilu budaya nu aya. Budaya Betawi, budaya Banten jeung budaya Pajajaran. Pak ieu Sunda tilu budaya nu aya di urang ieu. Betawi na aya, Sunda na aya, Banten na aya, ari nu asli Tangerang na mana? Emang kosong. Ieu perpaduan asli penduduk Tangerang teh ya. Ieu aya nu ti Betawi, aya nu ti Banten, aya nu ti Sumedang. Artinya kerajaan Sunda. Jadi ngahiji. Masya Allah. Nyieun bentengan kokoh luar biasa. Pohara nyieun bentengan, maka terjadilah pertempuran nanti sampai terjadi nyieun kerajaan besar kabur perang Pohara luar biasa. Anu memimpinna ieu teh ya Raja Banten, Raja Tangerang hiji anu asalna ti Sumedang, anak Raja Sumedang. Eta lah Pangeran Arya Wangsakara atawa bergelar Pangeran Suryaningrat atawa bergelar Pangeran Tangerang I nu aya di Lengkong. Ieu sejarah eta teh ya di Kabupaten Tangerang aya mantakan dijadikeun lah ieu teh cagar budaya. Cagar budaya tadi Lengkong. Geus dijadikeun cagar budaya. Mun urang berangkat ke Belanda maca di perpustakaan Belanda aya sejarah nu kula dicaritakeun teh aya tah. Mantap beusi urang ke geus tenang geus eueuh pandemi urang ka Belanda ka ditu. Dikna atuh arulin ka ditu. Masya Allah. Ini kan puara luar biasa. Nah, Pangeran Tangerang I, Pangeran Arya Wangsakara
ngabogaan anak lah ieu Pangeran Yuda Negara di dieu di Sangyang tah anu masyarakat Sangyang menyebut Buyut Akdar nyana teh ya nyen sumurna disebutna teh sok sumur Eyang Akdar Yuda Negara eta teh tadi teh di dieu ngan disalahgunakeun ku urang Sangyang asal dek main bola di Parandian di dieu anu disalahgunakeun eta mah baheula lamun dek perang di pandian dinya jangan perang jangan main bola urang Sangyang teh beres urang Sangyang nyawa bola gitu nyawa ngan pula orang Cilong cicing bae kayak gula dibuka sama marah bukan ya Allah iya tadi panel menunggu di pandian didinya baheula ya eta teh terjadi perang luar biasa ulah bahula jasa di zaman Ki Ahmad Khairun Ki Ahmad perang Masya Allah eta kan peluru teh jara di roti para tentara teh ya nya geus lalapar ku Ki Ahmad berangkat perang lapar Kiai ngurus berangkat bae berangkat pan Masya Allah begitu ditembakkan jara di roti kabeh atuh sebenarnya daek panas gitu ya Allah hari ini yang murid-murid gua lama ya murid gua lama geus teh beres perang teh maksudna ngariung lapar Kiai geus tenang bae ditu eta teh menang berkah ya Allah iya parah luar biasa ta ieu teh ya wallahu alam lagi ya wallahu alam ieu teh ya nyeun masjid lah tah Pangeran Yuda Negara teh ya di Sangyang ieu wallahu alam tapi nah ieu teh ratusan tahun sangat ratusan tahun Pangeran Yuda Negara kemudian ieu teh dilanjutkeunlah ku anak Pangeran Yuda Negara Tumenggung Kamil di dieu baheula populerna Buyut Kamil atawa Raden Kenyep atawa sok disebut Raden Kenyep ieu di ieu masjid pula teh ya teu nyaho ieu kakarak kuari we kabuka wallahu a'lam mantakan kula ka dieu ge ternyata ieu aya di jero mimbar aya tuh masalah geus bae ieu teh sangat luar biasa ieu di dieu pengawal aja loba ahli Allah di dieu loba ahli Allah mungkin ayeuna wali mungkin sholihin di dieu betapa luar biasana Sangyang termasuk di situ tuh di Pangeran Yuda Negara itu bisa puluhan mulai zarah kayak kamari kadinya ieu Masya Allah wahara luar biasa rame jasa ini degi kari rame anu ngarokok bae ya macam-macam lah Pangeran ieu teh Tumenggung Kamil boga anak dila Pangeran Surya Bajra disiaran gitu ya ieu insyaallah ayana teh di ditu tuh di Balaraja di masjid sisi jalan teh Sanggereng itu ratusan tahun masjid ngan kuari kamari-kamari dibangun jadi masjid Pancasila nah DKM lah kurang kuat berarti itu tuh kuat parah luar biasa apalagi aya nu ngagerokeun bae kula tilok daek salat di masjid Pancasila tilok tapi kadinya mah hayang eueun bae Allah alam aya naon pernah aya nu ngagerokeun mantakan nyorang aya naon karak kamari informasina bahwa di dinya teh aya eta teh Buyut Sajra musuh Buyut Bajra di dinya teh ya
buyut Bajra, masya Allah kotak langsung dirinya. Insya Allah mungkin kayak gula bakalna mantas ke dia kayak kaditu entah di malam naon kayak bakalna kaditu insya Allah. Nah kemudian Pangeran Surya Bajra boga anak deui eta teh Pangeran Jatasayen, Raden Jatasayen. Ieu baheula mah sok dijarahan di Cikoneng 203 tukangna Jatake. Mun gua di makam umum tah hari ieu mah di tukangan masjid, itu geh di tukangan masjid, ieu mah di makam umum. Sudah negara di makam umum. Di makam umum baheula mah ngan gua geus kabur tah, lebah manana tah. Kabur dirinya teh. Eta teh kan boga anak lain hiji, di antarana boga anak si Pitung eta teh yang ke incu tangga dina incu si Pitung teh lain boga anak incu turunan eta tah Jatasayen kan cek bekanya anak teh kan ngangon kebo tah si Pitung kebo ngomong aki-aki tuh di Tunanggoang terus asana mun urang sangyang tah kabur asana teh wajar kaasupan jurig tah kebo tah tetap nang ge lompat heula ngadua kalian ngomong deh ngatilu kalian kakarak percaya begitu ditiangkeun bener aya aki-aki ternyata ya teh Raden Cimang maka di ngaguru lah ka Raden Cimang terus anggus nepara ku Raden Cimang kita berangkatlah ka Betawi ka seperguruan Raden Cimang hari urang mah eta asana lajuna eta teh Bang Haji Naipin pasti eta tah iya si Pitung lain bantrak terah di dia kene terah di dia. Masalah Raden Jatasayen boga anak lah Raden Cimang di Buaran Asem gitu. Raden Cimang boga anak lah Kiai Hairun nu makamna di Doyong. Kiai Hairun boga anak lah Kiai Ahmad Nafis sok populer Kiai Ahmad Hairun boga anak deui Ki Romli diantarana Ki Sadeli jeung loba-loba deui engke ti jalur Ki Ahmad Hairun tah ka Ki Damanhuri terus beta jalurna kadinya tah ieu kabeh makamna Kiai Hairun Kiai Ahmad Kiai Romli di Doyong. Kiai Romli boga anak lah eta teh abah kaula di Calongo abah boga anak ya anu ieu hiji ustad di dieu di antarana guru urang Abah Uci ya kan tah ieu sangat luar biasa kan lain eta doang turunana teh Kiai Hairun boga anakna loba Raden Cimang boga anak loba Raden Jatasayen boga anak loba jeung sajabahna teh mantak lain bantrak kabeh nu mantap ieu ti awal Raden Arya Pangeran Arya Wangsakara ieu teh berangkat ka Banten anti nyana teh kompromi jeung penjajah embungeun dibere duit dayakan perang teruslah turun temurun datang ke ayeuna teh ya anu kuat para pejuang-pejuang teh anti duit pamarentah sebab lamun wani benyokot duit geus tah enggak dipuna kamu moal dahekeun kuat kana mah ih leus dipuna itu bisa nyebutkeun cau au deui Kiai Allah coba ge Masya Allah baheula mah tegep magahan ngajina tegep eta teh antara ngaruungna tegep ngomongna barang prak diangkat jadi mu'i leles iya itu ulama ayah kan dibikin ayah pasti ya masalah itu ulama ngan batur doang kalau ilu dengar rokok doang masalah aja masalah artinya
para pejuang-pejuang dimulai Pangeran Arya Wangsakara sampai ke Kiai Ahmad Hairun ieu anti KBG sebab KB ngajak umat ya supaya berangkat menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya mengenal Allah hiji ibadah ka Allah. Lamun ieu teu pungkal pengkol moal kuatin ngomongkeun ieu ibadah ka Allah moal datang ka keluarga ieu gara-gara eta tuh. Jadi mun penyakit ya sabarna kiai hancur. Nah, Islam nu dibawa ku ajaran Islam nu dibawa ieu teh ku Kangjeng Nabi Allah Musa alaihissalam, terus anu kuari sok dikenal Yahudi ieu akibat kiai-kiaina anu beunang disogok sehingga wani ngarombak hukum dina kitab Taurat. Nauzubillah, hancurnya agama Islam nu dibawa ku Kangjeng Nabi Allah Isa alaihi salam ieu dipengkolkeun ku kiai-kiaina akibat disogok wani ngarombak kitab Injil. Hancurna Islam pun ieu teu bisa lantaran dijamin ku Allah ayat suci Al-Qur'anul Karim moal bisa dirombak, tapi ieu anu mawa nu ngajarna ku ari marengkot. Masya Allah, dengan awalna teh ya geus terlepan lah, katinggalan zaman lah, kuari mah zaman now, aduh, terus be macam-macam. Nauzubillah, menjadi kurang mah tetap terus kuatan urang mah tuturkeun ajaran agama melalui Al-Qur'an, melalui hadis junjungan Kangjeng Nabi Muhammad, melalui ijma jeung kias anu dibawa ku para kiai-kiai nu masih kokoh kiai mengajarkan eta nu teu pernah neuleuh kana naon khusus bener supaya kabeh urang bisa berangkat menuju ridho Allah Subhanahu. Hanya eta lah anu bakal diberi kekuatan ku Allah. Nu mantap yuk urang teh berziarah ka makam-makam nu baheula pernah kuat, teu pernah kabita ku segala naon, teu pernah kabita ku jabatan, teu pernah kabita ku harta, teu pernah kabita ku naon, hiji bae kabitana ridho Allah Subhanahu. Mudah-mudahan urang ge kabeh ieu memang ridho Allah Subhanahu wa taala. Di dieu di lembur Sangyang pasti ieu moal kaluar tina keturunan mungkin aya nu langsung ka buyut Kamil, aya nu keturunan kana buyut Sulaiman, aya nu keturunan kana buyut Hilman, aya mungkin keturunan kana para pejuang-pejuang. Pasti kabeh di dieu darah para pejuang-pejuang. Insya Allah urang bisa nuturkeun kolot-kolot urang baheula ieu darah para pejuang itu pernah oleh kana naon hiji ridho Allah Subhanahu. Mantakan urang teh tawasul ka para ahli Allah nu teu pernah ngencah ngatuh hiji lurus ka Allah Subhanahu wa taala. Di dieu betapa bungahna urang Sangyang aya mutiara nu sangat luar biasa. Tuh Pangeran Yuda Negara di dieu Pangeran yaitu Tumenggung Kamil, bahkan aya peninggalan-peninggalanana sumur Eang ieu lain bantrak-bantrak ulah disalahgunakeun eta teh ya kajang perang mah. Tuh kumaha kiai encan perang endeuh mah dibela kadinya, niatan urang supaya kuat ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta bae ulah dipake jang meleh baju teu beres. Niatan kajang supaya kuat ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu puara luar biasa ieu nya teh be pusaka-pusakana ieu teh Pangeran Yuda Negara ngabogaan pusaka eta teh kujang eta pasti aya kudu berdua ieu dikula teh aya nu nganterkeun hiji pasti aya keneh sagala bener we tadi aya nu ngomong aya di dieu aya jelema nu ieu teh turun temurun teh geus urusan ieu urang teh
anu ngeri na kula, tapi orang mudah-mudahan ku Allah diberi selamat. Tapi bahasa Pangeran Yuda negara di mana keturunan aing geus mulai kapararanggi ieu tere perang. Ieu sedengkeun geus mulai kaparanggi. Nu tateuna pan ieu tateuna teh kapanggih di mana meureun. Kuari teh bekapanya tere doang. Encan tenang. Moal kene tenang. Laju sarangeun deh hela. Sama pun perang lagi sieun. Masya Allah. Iji kaduana nu nyekel pusaka di mana bae kan bener nyekel pusaka, termasuk aya nu nyekel pusaka Kiai Ahmad Hairun. Di mana eta pusaka areuyag bae teh ieu nuduhkeun keur gawat di negara. Sedengkeun geus lalaporan kagolat ieu pusaka areuyag bae. Ji sekolah teh tindian kana ieu. Aya ya bae. Ari nu lalaki onang bae begitu biasa. Eta mapan repot eta. Oh, iya. Tapi orang tetap mudah-mudahan orang diberi keselamatan ku Allah Subhanahu wa taala. Diberi kedamaian ku Allah Subhanahu wa taala. Karena ieu terus bekok di negara urang loba wali. Berbeda jeung di negara-negara lain, di Malaysia, di Thailand jeung sajabana, tapi di negara urang Masya Allah pohara bil khusus Pulau Jawa ieu lantaran keyakinan para wali-wali baraheula terus baik ucapan junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal aya dahir di akhir zaman ieu teh satu pulau di belahan timur anu bakal memperkuat kekuatan Islam dunia anu diberi perisai merah dan putih. Tah ieu aya hadisna Masya Allah ke aya teh nu bakal diberi perisai ahmar wal abyan, diberi perisai merah dan putih. Iya bendera nak beneran merah putih. Mantakan kuari kerame dibahas di dunia tentang hadis eta apakah ya Indonesia. Masya Allah mungkin di dulu lempai jasa. Dibeli awakna tuh yakin itu. Itu Gusti Agung Masya Allah. Ini seorang mata tetap nuboga kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, minta orang kekuatan Allah melalui tawasul ke para wali-wali Allah, ke para sholihin anu benar-benar diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu jelas wali bah teu maot aya ieu urang nar ditempokeun ieu teh deku para buyut-buyut. Urang mah boleh nyebutkeun kan buyut-buyut ahli Allah sangat luar biasa. Mungkin datang ke makom wali, mungkin datang ke makom sholihin, pasti nu sangat luar biasa. Mangkat ieu sangat para baheula masjid keur can dibangun ieu teh tiis jasa di masjid. Kasebut masjid paling tiis. Kula sok didongengan ku ibu almarhumah ya masjid di Sangiang tiis jasa. Tah ieu kula teh di mana karena ieu karena nyawana kuari kan kuari geus kieu tapi kuari pasti tiis. Tot memang leuwih tiis deui memang ieu ratusan tahun. Tah ieu lah Tangerang hari jadi Tangerang teh ya kamari mah tah ieu teh ka 77 karena saenggeusna merdeka Indonesia di dia nu diangkat pasca merdeka nu diangkat bupati ia adalah Kiai Ahmad Hairun Doyong di dia turunan Kiai Ahmad Hairun tamantakan hari jadi Kabupaten Benteng dimulai dijadikan Kabupaten Benteng eta teh ka 77 lantaran kuari mah kembali karena Tangerang berarti kudu kembali karena sejarah awal Tangerang 1, Tangerang 2, Tangerang 3 dan sebagainya. Maka di tahun ayeuna geus dirubah hari jadi Kabupaten Tangerang ieu mulai Pangeran Arya Wangsakara kuari ti 380
hari jadi Kabupaten Tangerang tadi nanti 77 kuari dirubah. Nah ieu lamun Pangeran Wang Sakara 388 tahun, kemudian Pangeran Yuda Negara, kemudian Pangeran Kadieuna teh ieu Tumenggung Kamil. Taruhlah ieu kurang leuwih masjid umurna 300 tahun. Bisa di 350 tahun ya. Ieu teh masjid tertua nu aya di mimitina teh Doyong, Jati, kemudian ieu kabeh ka dieu ieu baheula mah ka dieu. Ngan ieu urang sangiang teh nyawana nama. Masyaallah nya tapi orang bersyukur lantaran wali Allah mah henteu maot araya. Mudah-mudahan ieu urang sangiang kabehan diberi keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Mantakan hirupkeun ziarah ka makam para wali Allah itu aya Pangeran Yuda Negara jeung lu bade makam wali di dinya. Hirupkeunlah urang ziarah radinya, terus kemudian ziarah di dieu, toh di dieu masih aya luar biasa geus jeung wali-wali heulanan di Kabupaten Tangerang. Kula terus bae ziarah muter di makam para wali nu aya di Kabupaten Tangerang can waka kaluarelana. Kayak mantos kusiu ternyata di Tangerang loba jasa wali Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat Kabupaten Tangerang kudu mencintai para wali-wali keseluruhan, wabil khusus wali nu aya di tempat urang. Karena faedna ieu cepat engkena lelebarana teh ieu Syekh Waliuddin di Pabencongan, Syekh Mubarok di Cisoka, Syekh eta teh Pangeran Jaga Laut di Pulau Cangkir, kemudian Arya Wang Sakara di Selengkong, Arya Santika di Batu Ceper, kemudian Yuda Negara di dia di Sangiang, Pangeran Tumenggung Kamil di dia di Sangiang kene dua berarti di dia. Ya, salah kadar sakieu dicukupkeun kula salah kadar. Masih loba kene nu disensor kula. Bisi teka tampung. Nu jelas urang terus bergerak mencintai wali Allah Subhanahu. Tapi modalna cinta. Tapi modalna cinta anjing daripada Ashabul Kahfi Kitmir ketika di Baledogan kuno Ashabul Kahfi ku tiluan anjing gula ilu ngomong anjing ana uhibbu ila ahlillah, ana uhibbu ila ahlillah, kaula mencintai ahli Allah. Maka anjing tersebut diajak, Masya Allah istimewa ngabogaan karomah anjing cinta doang, sehingga 10 binatang dunia nu bakal diasupkeun ka surga diantarana anjing Ashabul Kahfi ngabogaan modal ana uhibbu ila ahlillah. Kunaon bodoh amat urang nu boga akal bahkan kasebut ustad kasebut kiai tapi tidak mencintai ahli Allah. Wani nyeret para juriat baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani mencarakeun juriat baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillah, seluruh para wali ngomongkeun di mana membenci para ahli Allah, membenci para wali Allah, membenci para juriat Allah, juriat baginda Rasul, ieu bakal diberi musibah suul khotimah. Nauzubillah, coba iman Islam ketika menjelang sakaratul maut, nauzubillah, menjadi gerang minta supaya kokoh keimanan urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Mantakan tunjukkan kecintaan urang ka para wali Allah, ka para juriat baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah leuwih latar belakang kumaha bae urang ieu adalah juriat, urang mencintai ini adalah darah baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup ku sakitu. Ulang-ulang deui organisasina, ulang deui nanawana hiji bae aing cinta ka anak turunan Kanjeng Rasul. 80% wali Allah tina turunan Kanjeng Rasul. Hanya 20% paling ge tina aja. Masya Allah. Mantakan yuk urang kembalikan